Agung Paralu Agung Paraluna Paranuda panjang ya pangampura Ampura sapa panjang na galuran ucat sanung tunga carita nucan laksana carita nucan laksana ayeuna urang diajar nerus narutus ngadeng daknya kramidana ngagaluru turunan zaman kapungkurnya capena carita nu katunda zaman baheula nutugeun galura nu kapungkur mapai-mapai carita nu katunda zaman baheula iya atuh yen nyatana cuang nutugeun galura nu kapungkur mapai-mapai carita nu katunda baheula nyatana cuang ngawiosakeun di salebeuting petapan nu kacelu kawun-nawun kawentar kalau kajana pria kata tangga negara kajam paring angin-angin atuh ieu nyatana juang nyaturkeun atuh ieu Ki Gedeng Selapan dan ieu atuh ieu jenenganana nyatana urang nyaturkeun nu aya di petapan Gunung Mendang jenenganana Ki Gedeng Selapan dan mangsa narita ujung ngalakonan tapakur di petapan Gunung Mendang nyatana atuh ieu dina handapeun tangkal pudak ieu peta jenenganana pangnyatana Ki Gedeng Selapan dan mangsa narita nyatana nuju menekung kanu agung ngaberantang ka iyang murbani ngalam munajat nyatana kanu kawasa ngalakonan tarak ngarakonan tatapa nyatana tapakur di eta handapeun tangkal pudak di petapan Gunung Mendang Ki Gedeng Selapan dan ku ayana nyatana atuh yang ngalakonan tapakur ku ayana ngalakonan tarak tapa nyatana atuh nyatana palai ngagaduhan tuang pinutra anu punjul sabuana mangka eta nyatana Ki Gedeng Selapan dan keur ngalakonan tapakur teh nyatana atuh kembang pudak keur memejeuna nyatana atuh mekar kembang pudak keur memejeuna nyatana atuh mangsa narita ngalakonan tarak tapak kawitan ti teguh samping datang ka bela gambira ngageuskeun di gedong diri pawarna diladen diladi karma menangna 100 pangadeg eta nyatana Ki Gedeng Selapan dan munajatna Ki Gedeng Selapan dan lir malam tu merapi ngapi
lir malam tu merapi ngapisa ciptaning dumadi atuh ieu tina kanan sapaneja ieu eta ki gedeng selapan dan nyatana tungalakonan tarakta pangalakonan tapakur kale gane arokaya turbalaka dingin pinasti anyar pinanggih nyatana eta kembang budak nyatana anu nujun memejehna mekar nuju nyatana memejehna kali gane nyatana atuh yerontog nyatana atuh tumiba nyatana ragrag tumiba ing kana pangkonan ki gedeng salapandang benar atuh mangsa narita nyatana barang tumiba kajadian nyatana atuh ye dina pangkonanana ki gedeng salapandang aya iji jabang bayi entah ti mananya asalna entah ti mananya kawitna atuh eta di barangan nyatana jeung atuh kembang pudak nu tumiba ing pangkonan ieu ki gedeng selapan dan mangsa narita nyatana atuh ye barang ningali dina pangkonanana nyatana aya tuang pinutra nyatana tanapi aya babayi dina pangkonanana atuh ye ngaros bunga marwata suta bunga gunung amarwata eta tuang pinutra terus nyatana dirawu di pangku sampai nyatana atuh dimong-mong kuki gedeng selapandang di patapan gunung menmendang bari ngadamelnya padukuhan baru eta ki gedeng selapandang nyatana atuh ye bari ngamong-mong tuang pinutra pinutri nyatana sasiki atuh ye nyatana baring nyatana eta ngamong-mongna tuang pinutra baring ngadamel padukuhan nyatana atuh padamelanana kana guna kaya atuh ye gun nyatana atuh guna kaya mengebon nyatana di gunung mandang ieu atuh lami malami eta nyatana ki gedeng selapandan nyatana ngamong-mong tuang pinutra nyatana sampai akhiring zaman-zaman ing akhir nyatana eta tuang pinutra nyatana dijenengankeun atuh ye nyatana Nyimas Pamuragan eta Nyimas Pamuragan nyatana atuh ye mingkin lami mamingkin ageng mamingkin lami mamingkin ageng dimong nyatana kuki gedeng selapandang sampai nyatana atuh ye digurukeun atuh ye ka Sunan Jati ieu gancangna carita gancang nu dicaritakeun dan nyatana atuh ye ki gedeng selapandang sampai nyatana ngamuridkeun atanapi nyatana ngagurukeun eta nyatana tuang pinutrana jenenganana atuh ye Nyimas Pamuragan ka Sunan Jati nyatana atanapi ka Sunan Cirebon atuh eta tuang pinutra nyatana diwirid pangarti diiarnya pangawasa aji rasa perasaan digembleng nyatana ilmu panemu jam pamantra jeung sajabana atuh ye Nyimas Pamuragan ieu eta pinutri nyatana atuh aya dina pangkonan Sunan Jati
Ayeuna nyatana diwirid pangarti diiar pangawasa nyatana atuh ye digembleng ku pangawasa ku pangawisa nyatana ku pangabisa eta tuang pinutra nyatana nyimas pamuragan akiring zaman akhir gancang nu carit nyatana nu dicaritakeunana gancang nu dicaritakeunana ayeuna sampai nyatana umur 15 tahun sampai masur eta pinutri nyatana atuh ieu kacelu kawun-awun kawentar kalau kajana pria aya pinutri geulis aya wanoja lenjang geulis lenjang ngalangkoyang ieu eger geulis lenjang ngalangkoyang nyatana eta jenenganana nyimas pamuragan tuang pinutra nyatana Ki Gedeng Selapandan atuh ieu nyatana ti petapan Gunung Mendang anu aya dina pangkonan Sunan Jati nuker diwuruknya ilmu nuker diiarnya pengawasan nuker digembleng nyatana aji pangarti jampa mantra sampai ngalakonan masyhur eta pinutri nyatana jantan atuh ieu prajurit awalia sakti saparantos nyatana masyhur atuh eta nyatana jantan prajurit awalia nyatana awalia sakti kaligane copade kaligane tes karasa ku tiap-tiap negara ku tiap-tiap nyatana daerah ieu nyatana di petapan Gunung Mendang aya pinutri geulis aya wanoja lenjang geulis lenjang ngalangkoyang jantan nyatana prajurit sakti jantan nyatana prajurit awalia anu gagah sakti mandraguna totosane bojana kulit ganti sukma kandangge dewa kitu nyatana masyhur atuh ieu ka tiap nagara ieu ayeuna tundal lampana nyatana atuh nyimas pamuragan anu parantos nyatana masyhur kacelu kawun-awun nyatana atuh ieu kawentara kalau kajana pria pinutri geulis wanoja lenjang nyatana prajurit sakti awalia atanapi prajurit awalia ayeuna tundal lampana juang nyaturkeun atuh ieu para raja para narpatih para bupati para gagedeng anu ngadenge beja mapa beja nyalawara nyatana atuh ieu hiriwing bawana angin kam kolepat bawana kilat beja nyatana atuh nyebar ka tiap-tiap negara atuh eta para raja samia ngalet nguhung samia ngembat nyatang pinang atuh ieu nyatana ngadungkapan atuh ieu ka Gunung Mendang ieu dungkapna nyatana atuh ieu ka petapan Gunung Mendang eta jenenganana nyatana para raja ti salawe nagara para narpatih para bupati para gagedeng lan para satria ngalet ngengkeuy ngabandalet ngembat nyatang pinang nyatana atuh ieu boga karep nyanggakeun sripitaken sabda panglamar anu geulis nyatana atuh ieu nyimas pamuragan atanapi nyatana Ki Gedeng Selapandan ieu atuh eta nyatana para raja para satria para gagedeng ti tiap-tiap nagara sadayana nyanggakeun sripitaken sabda panglamar nyatana atuh ieu ka Ki Gedeng Selapandan Ki Gedeng Selapandan nyatana mangsa narita tu yang ngaraos bingung temanggi tungtung mana susah nutaya sudana
marga nu jadi lantaran nyatana atuh ye para raja sadayana nyanggakeun Sri pitaken sabda panglamar telami atuh ye Ki Gedeng Sela Pandan terus bakal sumelukan janten tuang pinutra jenenganana nyatana Nyimas Pamuragan tembalan anak Ki Gedeng Sela Pandan gelis anaking anak Ramacu puputon kembang kedaton pangesirat hateh Rama sorangan bager calik bager satatare jeung Rama anaki barang cop kadenge tes karasanya tanah tu ye kuno gelis Nyimas Pamuragan eta nu gelis Nyimas Pamuragan kaligana sedok nyambaping pitu nyatana tu eta ka tuang ramana jenengan anak Ki Gedeng Sela Pandan saparantos sedok nyambaping pitu kaligana tembalan nyatana Nyimas Pamuragan teh kaligana duh kaula nun Rama Sumangga Rama atuh ye putra panjenengan Pamuragan kaulanu dipayun nyanggakeun sembapang bakti kakresa jeung Rama bok bilih bae putra lenggah kirang tata kirang titi songong blengong luka kelanyak camplak agung cukup lumur nu kasuhun kaulanu Rama jembara ampura nu diterdak Rama bade aya pikresa naon kaulanun Rama ya putra panjenengan kaulanu gelis anaking tuang pinutra Rama Pamuragan mangke ulah kaget anaki Kurama diangkir lain dina wancina hempak merbayak salain dina mangsana atu ayeuna nyatana aya dina pangkonan Rama bager Rama teh nyatana ku ayana ngangkir ka hidep dina danget ieu ieu Rama ngarasa bingung temang tungtung ngarasa susah manana teu aya sudana marga nu jadi lantaran tuh geura tingali nyatana ku hidep disaja baning nyatana alun-alun disaja banding petapan nyatana seueur para raja, seueur para narpati, seueur para bupati, seueur para satria. Sampai ngalakonan nyatana atu ngadamel tenda, ngadamel nyatana gubug atu jadi ieu tempat. Sadayana sampai ngalakonan nyatana nyanggakeun Sri pitaken sabda panglamar nyatana ngalamar ka hidep anaki. Nah ayeuna nyatana ke Rama pangna cumeluk nyatana ka hidep bager Rama teh nyatana atuh ayeuna mugia hidep nyatana narima ka eta panglamar nu mana nu bakal ditarima lamun raja raja nu mana lamun narpati narpati nu mendi lamun satria satriati mana anaki kitu panganyatana dicelukan ku Rama bager duh kaulanun Rama Dewaji sarebu ampun 2000 ampun katilu manuhun berama ye putra Arokaya turbalakan nyatana marama putra tesaroros nama masih palai lalagasan masih palai lelengohan palainya tanah ngolahnya awan teu acan ngagaduan emutan tapi kalebadinya kaulanun Rama Dewaji ayeuna nama sae gerawartos kenyatana atu ka para raja ka para narpati ka para bupati nyatana ka para satria yo kaulanun Rama putra teh teu acan siap kanggo ngawangun nyatana rumah tangga putra teh nyatana masih palai lalagasan masih punya tanah palai lelengohan palai nyatana ngolahnya awak bak nyatana palai atu ye nyatana uji atu diri kaulanun Rama duh gerawartoskeun kaulanun ka para raja
putra teh kitu kaula nun agung bae nyatana agung bae ngawurkeun cai ka langit kaula nun Rama Dewaji gelis anaking tuang pinutra Rama bager atuh lamun kitu nya carana dapuguh para raja nyatana sadayana ngadasak dapuguh para raja nyatana sadayana kekehayang nyanggakeun cripitakeun sabda panglamar kahiji anaki lan kadua ari mungguh emutan Rama henteu hade lamun jadi nyatana carita balarea henteu hade lamun nyatana jadi buah catur atuh ieu nyatana para raja ti salawe nagara leuwih hade nyatana ayeuna geura dipilih anaki sebab hidup teh geus sakitu dedag layuanana hidup teh nyatana geus sakitu wanguna geus meujeuhna anaki kahiji nyatana henteu hade lamun jadi buah catur balarea nyatana jadi ayeuh-ayeuhan atuh eta nyatana atuh para raja ti salawe nagara anaki atuh eta nyatana pinutri Nyimas Pamuraga ngadangu kitu cariosanana nyatana tuang Rama jenenganana Ki Gedeng Selapandan eta nyatana pinutri kaligane nyatana ngagerendang dina manana kaligane rasingat kana Purwadaksina Purwakawitan Daksina kawekasan anyar pinuju jejuluk punika ayeuna mah kieu memang leres pisan cariosan tuang Rama lamun kitu nya carana duh ieu Ragawa King hitung-hitungnya guji diri hitung-hitungnya nortanya badan Ragawa King teh sae nyatana ayeuna eta panglamar ditarima moal aya nyatana nu disesakeun nyatana bakal ditarima ku Ragawa King Rama Rama Dewaji atuh lamun kitu nya carana teu aya bayana panglamar mangga geura tarima kaula nun Rama geura tarima nyatana panglamar atuh ti para raja ti salawe nagara ti para gegedeng ti para satria sadayana panglamar geura tarima nanging kieu kaula nun Rama Dewaji geura umumkeun nyatana atuh ieu ka para raja geura umumkeun ka para tantama geura umumkeun ka para mantri nyatana ka para sanghyang ka para gegedeng ka para satria panglamar ditarima nyatana ku Ragawa King tapi Ragawa King teh bakal ngadeg saembara balabar kawat saha nyatana anu benar-benar mikahayang saha nu nyatana hayang mibanda raga pangawakan Ragawa King mangga tapi nyatana Ragawa King bakal ngadeg saembara sing sanu bisa ngalahkeun kasaktian nyatana atuh ieu putra panjenengan Rama Dewaji sing saha nyatana nu bisa nundukeun putra panjenengan putra panjenengan bakal ngabdi ka eta lalaki bakal ngabula ka eta jajaka bakal serabongkokan Rama mangga geura umumkeun kaula nun Rama lamun bener eta lalaki bijil ti langit lamun bener eta lalanang kaluar ti jero jagat kaula nun sumangga sakabehnya tanah panglamar ditarima tapi nya kitu ieu kudu ngalangkung nyatana kudu ngalangkungan dina saembara balabar kawat sing sanu nyatana nu bisa newak Ragawa King sing sanu bisa ngalahkeun nyatana kana kasaktian Ragawa King sumangga Ragawa King bakal ngabdi ka eta lalaki bakal ngabula ka eta jajaka kitu kaula Rama Dewaji eta nyatana Ki Gedeng Selapandana tungaraos bunga marwata suta bunga gunung marwatana ayeuna ngumumkeun nyatana atuh eta ka para raja
ka para tantama ka para sang hyang ka para satria anu aya di petapan Gunung Mendang. Eta para raja ti salawe nagara, para narpati, para bupati, para gagedeng lan para sanghyang atu ngaraos bunga Amarwata Suta bunga Gunung Amarwatana. Ayeuna panglamarna nyatana katarima bari jeung nyatana kudu ngalakonan saembara. Iya jenenganana nyatana atuh eta para raja ti salawe nagara nyatana mangsa narita ngaraos bunga Amarwata Suta bunga Gunung Amarwatana. Ngadenge pengumuman nyatana atuh eta di petapan Gunung Mendang. Nyatana nu bakal tandang ka medan perang atanapi nyatana atuh ieu nu bakal diperangan teh nyatana Pinutri nu geulis nyimas pamuragan. Sadayana moloh kembang kadu sadayana nyatana molotot mata simeuteun ieu hayang nubruk ieu hayang nyatana atuh ieu hayang ti heula ieu hayang ti heula. Kuat pajuba di eta Gunung Mendang. Para raja, para sanghyang, para gagedeng, para satria kuat nyatana atuh ieu kuat pajuba. Kuat nyatana padasak-dasak kuat padorong-dorong. Ieu hayang ti heula, ieu hayang ti heula. Eta para raja ti salawe nagara nyatana anu teu sabar. Hayang menangkeun Pinutri geulis, hayang menangkeun Wanoja Lenjang nyatana tunu geulis lenjang ngalangkoyang. Jenenganana nyatana nyimas pamuragan. Ayeuna atuh eta urang cuang nyaturkeun Pinutri nu geulis nyatana pamuragan. Ayeuna saparantos ngumumkeun atuh ieu nyatana Pinutri kaligane nyatana bakal kaluar tina salabeting petapan. Bakal ngadungkapan nyatana atuh ieu ka arena medan perang anu parantos ditangtukeun ieu. Barabat mah ayeuna Pinutri miang. Barabat mah Pinutri miang angkat gendek-gendek dayeuh. Angkat ngoyak tangoyak jagat. Angkat gendek-gendek daya angkat ngoyak tangoyak jagat. Lalaki mah geuning di kolong langit, laranang mah di kolong jagat. Ayeuna mah di kolong jagat, di kolong jagat. Saninten mah puas saninten, saninten di parapatan, di parapatan. Apunten mah diapunten, di aya kalepatan. Ayeuna mah da diapunten, di aya kalepatan. Eta Pinutri jenenganana nu geulis nyimas pamuragan. Kaluar tina salabeting petapan teh nyatana atuh ieu. Diiring ku para ipri digenjang ku para dayang. Keur mah Pinutri geulis lenjang halang koyang. Bugelis bawana ngajadi eta bawana ti kudrat. Ayeuna di parangan nyatana atuh ieu ku sesingitan. Kalayan diiring ku para ipri digenjang ku para dayang. Kitu kaayanana lumaku lumampa karena medan perang. Iya
eta pinutri nyatana ayeuna parantos siap siaga nyatana bakal lumebat karena medan perang bakal ngaladenan atuh eta nyatana para raja ti salawe nagara. Ayeuna sampai ngalakonan nyatana undurna atuh eta tina salabeting petapan teh diiring ku para ipri nyatana digenjang ku para dayang. Lir ibarat widadari nyatana nu tumurun ti sawarga. Eta nyatana pinutri cadah nyatana harumna luar biasa, sengitna luar biasa. Eta nyatana pinutri nu geulis nyimas pamuragan ayeuna nyatana barang lumebat karena medan perang. Katingali ku para raja, katingali ku para narpati, ku para bupati, ku para gagedeng lan para satria. Sadayana nyatana moloh kembang kadu sadayana nyatana atuh ieu moloh kembang kadu molotot mata simeteun. Sadayana nyatana olohok bengong ningali kagelisanana nyatana pinutri sampai kumpul ngariung sampai ngalakonan bongkok ngaronyok amprok nyatana atuh ieu nyatana para raja ti salawe nagara anu parantos kumpul nyatana di nalun-nalun nunggu parentah nyatana atuh eta. Ayeuna tembalanana nyatana di eta nyatana para raja ti salawe nagara kalayan nyatana ningali pinutri nu geulis nyimas pamuragan nu parantos lumebat karena medan perang. Nyatana tinggi liwir sora nyatana atuh eta nyatana tinggi liwir atuh ieu nyatana seungitna kembang mang rupa-rupa nyatana atuh ieu seungit diiring ku para ipri digenjang ku para dayang kaligane sasauran jenenganana nu geulis nyimas pamuragan atuh eta nangtang ka para raja ka para satria ka para narpati ka para bupati anu aya nyatana di nagara nu nyanggakeun sripitakeun sabda panglamar. Iya eta nyatana para raja ti salawe nagara barang ngadangu eta pinutri nangtang naligane para raja nyatana saling jubal para raja berebutan saling dorong atuh ieu nyatana ieu hayang ti heula ieu hayang ti heula ieu hayang maheulaan ieu hayang maheulaan ieu ayeuna nyatana atuh ieu saha nyatana anu luncat ka arena medan perang nyatana atuh ieu kana pangkonanana nyatana nyimas pamuragan kaligane nyatana Ki Gedeng Preret luncat nyatana karenan medan perang tembalan anak Ki Gedeng Preret out aladala. Pinutri geulis wano jalanjang ye cekula mah ye kula nyatana Ki Gedeng Preret anu makami banda nyatana sampean keur puputon kembang kedato nyatana eusi hate kula nyatana di Pareret kula nyatana bakal mibanda sampean tong loba lalewa sampean tong loba leleda eta tembalanana nyatana Ki Gedeng Preret ayeuna tembalanana pinutri nu geulis nyatana nyimas pamuragan teh duh teuing ponggawa Ki Gedeng Preret bagja temenan sampean lamun kitu nya carana lamun bener sampean lalaki bijil ti langit lalanang kaluar ti jero jagat lamun bener nyata nami kapal raga waking mangga raga waking geura tewat mangga raga waking geura kalah kenyatana ku sampean lamun raga waking kalah ku sampean raga waking bakal ngabdi nyatana bakal ngawula ka sampean yo
Lamun kitunya carana gerak nyatana atuh ye tampana nyatana kula. Ye kula nyatana bakal newak sampean. Atuh eta nyatana Ki Gedeng Preren. Mangsa narita sejarek nubruk punduk. Sejarek nyangkeweng cangkeng. Sejarek nyandak taktak. Barang nyatana atuh ye rek newak nyatana nyimas pamuragan kali-kali nyimas pamuragan ngajaul nyatana atuh ye kaluhur. Anu akhirna nyatana Ki Gedeng Preren sampai kalakon ka disepak didupa ditendang mangsa narita kali gade koleang gajerang koleang gajerang koleang gajerang koleang gajerang. Ki Gedeng Preren jatana barang nyatana kasepak barang kadupa kali gane jungkir jumpali tumi baing lemah jungkir jumpalik tumimbaing lemahnya tanah bari kokoso dan mangsa narita bari gegerungan ngociak maratang jagat barang katingali kusadaya para tantama katingali kusadaya para raja batur seret seret batur seret seret batur seret eta jenengan nyatana Ki Gedeng Preren mangsa narita nyatana sampai ngalakonan kalah juritan ayeuna nyatana atuh ye saparantosna Ki Gedeng Preren atuh ye nyatana saha anu loncat teh karena medan perang nyatana kajabi Gedeng Plumbon. Ki Gedeng Plumbon nya kitu keneh sakabit narek nampiling kapit sakabit narek nyabok rangkat. Kali gane bakal nyepak bakal ngadupak kali gane kolean gajerang. Eta nyatana pinutri Nimas pamuragan atuh ye nyatana bakal ngalakonan perang galungan ngaladena nyatana Ki Gedeng Plumbon. Ki Gedeng Plumbon nyatana atuh ye saja bakal nampilin gapit bakal nyambok rangkak. Bakal nyepak bakal ngadupak kali gade koleang gajerang koleang gajerang koleang gajerang. Tut diantung-antung. Ninggal tunggul ditarung keninggal catang dibentar keninggal cocok dicocok keninggal pasir dibantingkan. Maksa narita api ye nyatana Nimas pamuragan kali gane bakal nyepak bakal ngadupak bakal nampili gapit bakal nyabok rangkap koleang gajerang koleang gajerang koleang gajerang grubak. Eta nyatana Ki Gedeng Plumbon pon kitu deui nyatana atuh jungkir jumbalik ti suk-suk ti dungdung. Tumi baing lemahnya tanah ngoceak maratang jagat ngajerit maratang langit barang breh katingalinya tanah atuh eta ku balakurawa seret batur seret batur seret seret batur seret atuh ieu nyatana Ki Gedeng Plumbon nyatana sampai kalakonan kalah juritan kalayan atuh ieu nyatana Ki Gedeng ujung Gebang kitu deui eta Ki Gedeng ujung Gebang sanasib atuh ieu nyatana rejeng Ki Gedeng Plumbon ieu nyatana Ki Gedeng ujung Kembang nyatana sampai ngalakonan jungkir jumpalik nyatana ngalakonan disuk-suk didungdung ngoceak maratang jagat ngajerit maratang langit tekuat ngaladenan nyatana atuh eta pangawasa pinutri nu gagas sakti mandraguna toto sane bojana kulit ganti sukma kandangnya dewa sampai ngalakonan balakorawa balakaula para raja ti salawe nagara para tantama para senopati para gegedeng sampai ngalakonan surakan bala-balan atuh eta nyurakan anu parantos kalah juritan iya ayeuna nyatana hati saha nyatana anu keur ngalakonan ngawatek pangawasa saha nu keur ngalakonan pengawatak pangabisa jenenganna Ki Gedeng Kandangan
Gedeng kandang ngaur ngawatak pangawasa ngawatak pangabisa bari nyatana jeung ngaluarkeun atuh eta nyatana ajimat sejak nyatana rek ngalumpuhkeun pinutri nu geulis Nyimas Pamuragan tembalanana Ki Gedeng kandang ngaur kitu kaayanana hei nini putri anu gelis anu lenjang ayeuna ieu nyatana kula Ki Gedeng kandang ngaur anu bakal mibanda nyatana raga sampean anu bakal nyatana dipepende nyatana kukula jang osi karaton di nagara nyatana asana pilih kandang ngaur iya eta Ki Gedeng kandang ngaur nyatana bari atuh luncat kana arena medan perang tembalanana nyatana atuh eta sang pinutri Nyimas Pamuragan duh teuing ponggawa sampean tong loba saur sampean tong loba carita ye lamun bener sakti mandraguna lalaki bijil ti langit lalanang kaluar ti jero jagat mangga ieu Ragawa Kinggera tewak Ragawa Kinggera kalahkeun Ragawa Kinggera umpukeun ieu Ragawa King bakal ngabdi nyatana ka lalaki bakal ngawula ka jajaka lamun bener sakti mandraguna totosane bojana kulit ganti sukma nyatana bisa ngalahkeun Ragawa King mangga sing saha bae atuh eta Ki Gedeng kandang ngaur nyatana anu geus ngawatek pangawasa anu geus ngawatek pangabisa jang jawokan jeung sajabana duh eta pinutri nyatana ayeuna nyatana sejadi tewak atuh eta pinutri sampai ngajaul nyatana teh jeung nyatana ngejat ka luhur Ki Gedeng kandang ngaur di udan sampai turun nyatana pon kitu deui atuh ieu nyatana pinutri nu geulis Nyimas Pamuragan nyatana rek ditewak rek didupak rek ditampili ngapit rek disabok rangkep plos ka ditu plos ka dieu Ki Gedeng kandang ngaur tetap ngudag-ngudag ieu eta pinutri Nyimas Pamuragan mangsana ayeuna mangsana arita nyatana atuh yang ngaladenan Ki Gedeng kandang ngaur luncat nyatana ka angkasa diudag ngajak ka pinggir nyatana disampat atuh ieu nu akhirna Nyimas Pamuragan lumpat atuh ieu ti arena medan perang nyatana pinutri nu geulis Nyimas Pamuragan nyatana atuh ieu sampe ngalakonan nyatana lumpatna saparan-paran sampe nyatana atuh ieu kaluar leuweung asup leuweung di udag-udag nyatana atuh ieu ku Ki Gedeng kandang ngaur nyatana barang asup leuweung kaluar leuweung Nyimas Pamuragan nyatana lulumpatan dasar atuh eta nyatana pinutri nyatana nu seungit luar biasa sanajan bari jeung lumpat diiring ku para ipri sanajan nyatana lumpat atuh ieu nyatana teu woleh dijaga ku para dayang tatang kalandang daunan anu eta aya di leuweung anu katabrak anu kadupak anu kasentuh nyatana atuh ieu seungitna luar biasa iya eta nyatana leuweung aheng atanapi leuweung geledaga nyatana anu dipake lumpat nyatana ku Nyimas Pamuragan
di udag-udagnya tanah tu ye kuki gedeng kandang ngaur lantaran eta dangdaunan tatangkala nu aya di leuweung eta seungitna luar biasa atanapi harumna luar biasa dingin pinasti anyar pinanggi eta nyatana kaceluk kawun-awun kawentar kalau kajana pria eta leuweung nyatana disebut leuweung nyatana Wanasari atanapi hutan Wanasari lantaran nyatana tatangkalan dangdaunan anu aya di eta leuweung sakabeh bauna seungit mana bisana disebutnya tanah hutan Wanasari Wana itu artinya nyatana kembang sari artinya seungit iya eta nyatana hutanan nyatana kaceluk kawun-awun kawentar kala kajana pria dijenengan kenana hutan Wanasari ayeuna nyimas pamuragan lantaran kasaksiannya tanah atu yeku para ipri kasaksiannya tanah ku para dayan kalayan nyatana atu eta ku para nyatana atu ku hamba rakyat nyatana anu nyaksian nu keur ngalakonan berperang galungan ayeuna nyatana eta pinutri kaceluk kawun-awun kawentar kalau kajana pria nyatana atu ye ngagaduhan julukan nyatana Nyimas Gandasari atu eta Nyimas nyatana artina awewe ganda artina kembang sari artina seungit do Ki Gedeng kandang aur mangsa narita terus mudag-mudagan eta nyatana pinutri nu geulis Nyimas Gandasari alias Nyimas Pamuragan sampai asup leuweung kaluar leuweung sampai nyatana mapai-mapai atuh eta pategalan mapai-mapai galang sawah iya barang nyatana pinutri keur ngalakonan lulumpatan mapai-mapai pategalan mapai-mapai galang sawah nyatana mapai-mapai pasawahan Ki Gedeng kandang ngaur anu teu walai nyatana ngudag-udag tembalanana Ki Gedeng kandang ngaur hei Nini Putri sampean nyatana ulah ngahindar sampean nyatana ulah lumpat sanajan lumpat nyatana kalak-lak jagat moal mijir teu diudag nyatana ku Ki Gedeng kandang ngaur eta nyatana Ki Gedeng kandang ngaur bari sumbar-sumbar kamandigan lulumpatan nyatana mapai galang sawah udag-udag pinutri nu geulis Nyimas Pamuragan alias Nyimas Gandasari dingin pinasti anyar pinanggi dingin kersaning yang widi kersayang domampara eta jenenganana atuh ieu nyatana Nyimas Gandasari nyatana nu keur diudag-udag mangsa narita nyatana atuh eta Ki Gedeng kandang ngaur arokaya tur balaka dingin pinasti anyar pinanggi kali gane nyatana ngagedebuk jungkir balik lantaran kasarimpan ku Jarami pare berem atuh eta nyatana Ki Gedeng kandang ngaur nyatana jungkir jumpalik ti suk-suk ti dungdung mudag-mudagan mangsa narita nyatana atuh eta pinutri nu lulumpatan mapai-mapai galang sawah eta Ki Gedeng kandang ngaur ngocet maratang jagat ngajerit maratang langit iya Ki Gedeng kandang ngaur ngocek maratang jagat ngajerit maratang langit nyatana tembalanana Ki Gedeng kandang ngaur tubat Tobat kaniaya teman ya tobat iya kula geningnya tanah ngalakonan ti sok-sok ti dungdung ti bebet ti banting ngalakonannya tanah labu dina galang sawah iya kula kasarimpan ku Jarami pare berem tobat atuh
nyatana Ki Gedeng Kandang Aur kawiwirangan nyatana ku eta pinutri lantaran ti suksuk ti dungdung ti bebet ti banting kasarimpan ku Jarami pareberem dina galang sawah mana dingin pinasti anyar pinanggih nyatana eta Ki Gedeng Kandang Aur nyatana sasambat atana pisasam nyatana susumbar kabala korawana kabala kaulana kahamba rakyat di Kandang Aur dingin pinas ti anyar pinanggih yen di Kandang Aur ulah wani-wani nyatana melak pareberem lantaran atuh ieu Ki Gedeng Kandang Aur nyatana kasarimpan ku Jarami pareberem iya eta jenenganana atuh Ki Gedeng Kandang Aur mangsa narita kawiwirangan sampai mulang deui ayeuna nyatana atuh ieu ka Kandang Aur lantaran kawiwirangan ku eta pinutri Ki Gedeng Kandang Aur ayeuna mulang nyatana ka Kandang Aur atuh eta pinutri nyatana nu ngalakonan ningali Ki Gedeng Kandang Aur jajarita nyatana atuh ieu ngalakonan susungkuran duh kaligane remut inyuku papasungan cekekek nu seserian rengkenek igel-igelan nyatana eta pinutri nyatana Nyimas Gandasari alias Nyimas Pamuragan oh nyata rengkenek igel-igelan iya tembalan anak Nyimas Gandasari itu Ki Gedeng Kandang Aur mana sampean mana mah baruk nyatana atuh sanajan lumpat kalak-lak jagat rek diudah geuning nyatana ayeuna dina galang sawah bae geus ngalakonan ti beubeut ti banting model kitu tanda rupana mana nyatana nu kasebut lalaki sampean eta pinutri nyatana bari ngaleos di eta nyatana hutan atanapi eta galang sawah bakal mulang deui ayeuna nyatana duh ka arena medan perang ayeuna eta pinutri angkat-angkat tengah lumbayang angkat ngendek tangendek daya lalaki macena di kolong langit lalanang mah di kolong jagat ngudag-ngudag takabuana takabuana kikinciran tenyana obat kabeleng di pikiran juraganya di pikiran mah di pikiran tenyana mah kagungan dengan layan samoja mah samoja sareng laki mangandeu mah mangandeukeun karabang puasa cari sadaya mah kami kaemang sereg-sereg ayeuna mata mangkat tereh riap gancang geuningan mata ulalila sajongjongan masa eroyan sakedeung mah gurudag datang sakedeung gurudag datang eta nyatana Nyimas Pamuragan alias Nyimas Gandasari nyatana ayeuna sampai lumebet di karena medan perang para raja ti salawe nagara nyatana mangsa narita surak ambal-ambalan lantaran nyatana Ki Gedeng Kandang Aur kalah juritan benar atuh eta nyatana para raja keur ngalakonan surak ambal-ambalan teh nyatana atuh ieu aya hayang ti heula keun teundeun di handeulem sieum teundeun
gesan sampereun cak tunda urang gesan lawan paranti nyokot tinggalkeun tinggalungna pipir lawu jalangna mana tengah imah ami cice ngarerekeun tineng saulan ngarerekeun tineng tasaheuleun pamiarsa nu mulia cagurang cuang tunda sakedak ngarerekeun tineng dina carita Nyimas pamuragan atanapi Nyimas Gandasari ngalakonan saimbara balabar kawat urang cuang antos atuh ieu episode salajengna teh sumangga urang antos sakedak.